Bismillah kecap wiwitan audu eta nu pardu. Urang meredih kana asihna Gusti, urang muntang kana murahna nu Maha Kawasa. Wirehna urang alhamdulillah dipaparinan kasehatan lahir batin, kaselamatan lahir batin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arhimna ma rosida wa umurina min syururi anfusina min sayyiati amalina ya Hanan ya Manan ya Hayyu ya Qayyum. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Bul kukus kaluhur kanu mayungan, kahandap anu ngamparan, kagigir kanu ngaping, berang jeung peuting, berang jeung peuting. Bul kukus kaluhur kasang rumuhun, kahandap kasang batara. Kabatara, kabatari, kabatara nagaraja, kabatari naga umpi, ka Pangeran Bagus Daka anu bisa nyuktruk laut mapa sagara nurus bumi ngapung ngawang-ngawang. Ka Pangeran Mancur Putih nu linggih dina mun-munan kaula. Kaula sejang ahira saya hatur bakti sangu wangi sapurlukana. Mugi kasari kabakti kateda katarima pangabakti ti abdi syariat. Alin cenah anu dibaktikeun ageng nu disuhunkeun. Lurus. Singetna ka ibu karama, ka indung anu teu ngandung, karama anu teu ngayuga. Leres. Ka ibu Hawa, karama Adam, ka Gusti, ka wali, ka Allah, ka Rasulullah. Salajengna wa. Kadulur kaula nu opat kalima pancer, kadulur kaula nu genep katujuh pancer. Salajengna wa. Kanini kaki, kanini paraji batin, aki paraji batin, anu bisa ngarupakeun, anu bisa ngarekakeun, anu bisa nimbang kana kasalahan urang sarerea. Atanapi rejeki urang dadagung nya paralu.